Kanjeng Nabi urang diusir. Urang mencan sakumaha saking kakarak lah kepelepekan doang. Tuh masalah sing teger. Buntut teger paling ge ngalang layu. Aduh. Ya ustad jeung kiai di lembur ya. Geus kadeuleu teu tegerna. Teu meunang diomongkeun saeutik aja ceuri. Teu meunang disinggung saeutik ku masyarakat aju leutik hate. Ya, jadi kos itu. Biasa ulah dianggap ngomongkeun ieu kage paeh sarua. Anggap angin lalu udah aing sia-sia ngan wayah ngomong ngajak bae didengekeun dek henteu eta prinsip kos itu. Kalau mun ku masyarakat geus kiai ulah ngomong bae geus, kami geus jenuh. Geus ulah ngomong teh ngan dakwah pamajikan bae sia. Dek, duk hareup. Pan masyarakat geus ngadengekeun sia. Ngadawahan sia ieu orang. Dek ngadawahan naon tuh? Inyandung. Aja pamajikan ge embung we. Kabur deui kitu buka santri. Santri eueuh masyarakat eueuh pamajikan kabur. Ngadawahan sadeui aing. Jadi can sakumaha. Tak Kanjeng Nabi maki. Gusti Allah. Haji Kanjeng Nabi ngaranna ge manusia dipentak itu tetep bae aya rasa kemanusiaan tuh pohara amat pamentak. Mantap ku Gusti Allah diberi contoh Muhammad dan sakumaha sakitu mah ya faqad sa'alu Musa akbar min zalik umat Kanjeng Nabi Musa mah pamentana leuwih ti kitu da pamentana teh nya nama arina moal jahrotan kami mah hayang neureun Allah teh akan seueur kumata ante kira-kira oh jauh cakang nyeru jacan sakumaha apa oh itu can sakumaha kos urang kuari boga mata teh kurang tapi lamun leuleuh kurang eta teh urang tetep kudu syukuran ulah mungsang mangsing guys aing mah sayang leuleuh kurang kajian hukum ge moal ku Allah ieu di paruman dedeungan eta teh kudu kieu tatangga urang mah ka wau nu belah ditu teh nya geus kageblek biasa urang onang ka karat ge sakieu kadeulekeun tuh ulah kieu mah konon telok maca kodok geus moal maca-maca kurang ari eta nu liwat digeuli kadeulekeun mah ai kurang teh kadeuleu ai anu salah laku mun kene masih kene nya oge kakuran telok maca kodok bilok bongan teh kadeuleu Allah oge maha uninga waduh hebat jasa dalilna haji ka Allah bae itu tuh saya itu orang mana Lampung putih itu bersih itu ai kanu hideung jeung putih kadeuleu ai huruf Quran geus kadeuleu ya Allah kayak umat Kanjeng Nabi Musa baheula kitu tah ieu teh Kanjeng Nabi keur ngadongengkeun baheula supaya Kanjeng Nabi teh leuleus hate can sakumaha tuh ieu keur nyontohan umat baheula di zaman Kanjeng Nabi Musa alaihi zaman Kanjeng Nabi Zakaria alaihi zaman Kanjeng Nabi Isa alaihi kaya dicontohkan ku Gusti Allah ka Kanjeng pamentah sakitu ulah jadi pikiran Muhammad coba sejarah nu baraheula memantap sejarah adalah merupakan obor orang yang lupa sejarah dan tidak mengungkap sejarah tidak akan tahu akan keberhasilan di negara eta di keluarga eta di seseorang eta. Sejarah memantap aya hiji bahasa bahwa ucapan adalah gambaran hati. Hati adalah tempat ilmu. Di dalam ilmu adalah ada sejarah. Nyaritakeun sejarah di jero hati urang bakal keluar kasungut mata urang lain mata ieu nu bakal mata hati. Mata hati. Urang kuari nyaritakeun kieu di dieu. Tuh eta keur carita Gunung Galunggung ditu. Mata hati urang ka Tasikmalaya.
Kuarina orang di imah baik perem di jero kamar atau orang diuk teka dulu Tasikmalaya ketika nyaritakeun tuh gunung gitu Galunggung gitu mata hati orang ke gunung Galunggung sejarah ngaran ketika nyaritakeun Aceh tsunami orang lama di dia tapi mata hati orang ke Aceh tadi itu iya sejarah urang nyaho sejarah eta kabayang tapi nu teh nyahoeun mah kejadian tsunami atuh bidung nya neuleuh naon mata ieu teh bisa neuleuh ka Aceh katu kejadian geus kaliwat mata hate ge teh nyaho lantaran teu nampung di jero hate nah ieu sejarah bodoh sejarah bakal moal nyaho kejadian naon jeung moal nyaho riwayat moal nyaho kaunggulan kahandapan jeung sajabana urang nyaritakeun we Irak jauh Indonesia ka Irak ketika invasi Amerika, orang langsung mata hati orang tadi itu cepat jasa, sekudu naik perahu deh. Ka Irak tadi itu, dor kebayang, wah waktu dibombardir naku Amerika teng sejarah. Orangnya hotel terus itu tak sejarah. Ketika orang nyaritakan, bae Sarwiti. Waduh sakit hati aing baheula ditolak ku Sarwiti teh kebayang teh kayak ngeracun bae aing ka Sarwiti. Wis kadeuleuk bae di mana meuli racun na ieu. Eta sejarah. Ketika ceritakan Hindun, aduh, ada sejarah manis dengan Hindun. Waduh, nostalgia. Waktu baheula aing keur ngora nya ngajakan seuri bae. Sia tanyana nu ngajakan seuri, aing teu lah ngajakan seuri. Ajudan aya sejarah eta. Tuh. Urang teh mimiti hirup datang ka kuari ditampung di dia sejarah temandak lamun urang ngomong jeung kolot anu leuwih ti 50 tahun ka ditu umurna nyana nyaritakeun kejadian Belanda kejadian Jepang nyahoeun asli sejarah nyana sok ciri neuleuh nagara kuari beul cenah baheula aing mah di udag-udag ku Walanda nyebutna geuning Belanda Walanda datang ka aya ka Walanda hidup atuh lamun kena murti mah cara datang ka aing cara babaturan eta aing pae meureun dikersakeun bae ku Allah aing masalah mah tuh hiji di anu jeung babaturan teh tiarap dan lain sebagainya kemudian datang Bung Karno ka dieu ka Bitung ceramah terus datang ka istana terus Bung Karno anu asana deuk makmur jasa barang kuari ieu teu peduli amat negara ka rakyat nyeri hate lantaran nyaho ka sejarah. Ya sejarah tadi jero hate. Tai Allah keur ngabejakeun sejarah zaman Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Ngan Kangjeng mah seakan-akan ningali diberinya hak Gusti Allah teh blak inkisaf jauh. Begitu dicaritakeun kejadian Kangjeng Nabi Zakaria dibunuh jeung Kangjeng Nabi Yahya blak ka ciri. Begitu kejadian Kangjeng Nabi Isa alaihi salam tedek dibunuh, blak katingali. Masya Allah. Jadi nyaritakeun sorga, blak sorga na kadeul. Nyaritakeun neraka, blak neraka na kadeul. Tak kitu Kangjeng Nabi. Urang mah kuaripan lamun nyaritakeun nu teu nyaho mah lempeng. Lempeng mah teu nyaho urang mah nyaritakeun nu teu nyaho teh lempeng. Eta hese na urang teh kos kitu. Tak ieu urang mantap can mantep ge ibadah ka Allah teh bukan nyaho sejarah di jero hate, sejarah tauhid. Sejarah tauhid teh can nyaho urang nyaritakeun Allah teh nyieun langit jeung nyieun bumi ngan sakitu-kitu da bae teh pernah mondok di pondok pesantren sudah 15 tahun 20 tahun teh nyaho ka sejarah tauhid. Kulantaran teh nyaho ka sejarah tauhid teu mantep ibadahna. Mantap ngaco wae Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, tapi nu kabayang teh ya inofak. Keagungan Allah eleh ku inofak. Tinggal sejarah, belon dah. Iya bangsa begitu kali. Kita kurang ngaji gitu yang nyawa sejarah lalaunan. Nu mantep nama itu nyawa sejarah Gusti Allah. Sejarah Gusti Allah tenang tauhid wujud artina ayana Allah makidam teh artina baheula tiheula ngan eueuh mimitina tah sejarah tah. Kemudian Allah mabako teh artina tetepna eutung-tung. Bis awalun bila tidak wa akhirun bila intihak.
Mukhalafah lil hawadis Allah beda jeung makhlukna. Tah terus eta kakarak TK tata. Eta begitu garana kakarak tauhid TK sama kos kitu. TK kene ngajaholkeun kos kitu teh. Lah, apa tauhid bari lumpat apa? Can ka jerona, can ka isna. Tak ikak kanu kitu bae ge pan geus saja teu kaburu. Iraha gaji nu kos kitu. Terus umur genep tahun asup sekolah, genep tahun 12 tahun asup ke SMP tambah 3 tahun. Seberapa? 12 dan 13. Hah? 15 tahun asup SMA 3 tahun. Seberapa? 18 terus kuliah, kaburu bobogohan. Malah mah kudu bobogohan di SMP keneh. Iraha nganyahokeun Allah. Mantap iraha khusuna atuh salat. Mal bisa ka jadi bobogohan. Teu percaya we aing. Cak aing teu. Itu aya nu geus boga incu, loba incu mah khusus mencan. Suatu pernah yang sejarah. Kumaha sejarahna bumi, kumaha sejarahna langit, kumaha sejarahna malaikat, kumaha sejarahna urang, kumaha sejarahna imimitina ta. Eta nu kudu marondok deui. Pondok ye sese-sese maka ditu pindah ke kampung pondok habek. Anu parah gitu, bisa-bisa jadi pondok eta mah. Datang ke umur 70 tahun, tinggal kali bengkok-bengkok aja. Nah, iya, sejarah ya. Orang udah menyeritakan Gunung Karang, kabayang. Oh iya, Gunung Karang di Kulon, ayah sumur 7 di dunia. Anu hiberan di dunia. Oh, dukun. Oh, kabayang. Gunung Santri, kabayang. Orang nggak di dia. Ada sejarah saya kos gitu guys. Kurang bukakan sejarah sebelum merdeka, terus sesudah merdeka kabayang. Bangsa Indonesia. Mantap. Ketika nyaritakeun Bung Karno kabayang. Luar biasa gagah nejeng. Hebatna Bung Karno. Percis kuari kos Gus Dur diikuti Gus Bak sudah langkah-langkah. Tapi orang nyaritakeun sejarah Muhammad. Dan kakumaha tuh. Tempo sejarah umat Kangjeng Nabi Musa permintaannya luar biasa sehingga Allah nurunkan sisa yakni aing teh nurunkan sisa itu beureun ka Kangjeng teh lantaran ku buang kawarana umat Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Nah tidinya gunung diangkat ngayakeun perjanjian eta teh keur waktu gunung di luhurna heueuh-heueuhan bae. Tapi ketika gunungnya dikembalikan dari ke asal, nah umat Kangjeng Nabi Musa mudar kada janjina. Baheula ge Yahudi mah kos kitu, Muhammad ulah kaget Yahudi kuari. Eta sejarah tah. Oh jaheula tah. Atuh kuari kurang dibongkar di zaman Kangjeng Nabi bae ka Kangjeng Nabi anu dakwahna make mukjizat Yahudi mah kos kitu permintaanna atuh komo di zaman SBY. Komo di zaman urang Yahudi teh geus kalian cocodot asup Yahudi. Mana kalian cocodot? Aya teh televisi teh buatan Yahudi, nu boga pan Ki Haji. Hayu itu buatan Yahudi eta. Berbagai macam-macam. Toko-toko buatan Yahudi Indomart eta buatan Yahudi eta teh. Urang anti Amerika tapi urang nyieun toko Indomart. Sarua jeung urang teh invest untuk menghancurkan Islam dengan Indomart. Dengan Alfamart, mata sejarah keke aya Indomart kumaha aya sejarahna. Keke aya Alfamart kumaha aya sejarahna. Keke heulanan, aya Multi kumaha sejarahna. Satu sisi orang benci terhadap Amerika, di sisi lain orang ngedukung melalui produk-produk manehanana dan perkumpulan manehanana. Letak pasang. Iya, sejarah ngaranna. Kok Irak sampai ke perang jeung Amerika? Di dalamnya Gus Dur mendandatangani siap perangkan Irak. Gus Dur mendandatangani 10 di sini ayat di situ. Salah satunya Gus Dur perangkan Irak. Bukan untuk Irak, untuk seluruh negara. Tanpa diperangkan Amerika ongkang-ongkang. Semua kekuatan Amerika. Tidak ada lawan kedua selain Irak. Setelah Irak, Iran. Setelah Iran, negara Yaman. Perangkan. Eta teh lain lalagan. Dah diperangkan. Merosot kuari. Berapa produk Amerika? Gulung tikar. Jual ke
Korea, jual ke Jepang, jual ke negara lain. Kuari 10 tahun ke can puguh terangkat negara Amerika. Tuh otak Gus Dur. Dia mengangkat Indonesia mual keangkat tanpa Amerika dilumpuhkan. Mata Iran nang tangan bayar. Ayo perang jangan. Ayo jangan. Bukan untuk sekedar negara Iran, tapi Indonesia, Malaysia dan negara-negara lain supaya terangkat. Amerika ulah terlalu ongkang-ongkang. Otak pasang kunaon haji urang ngin Alfamart atau Goblom. Otak pasang sejarah. Tah aya naon ieu di. Nu mangka kula mah haram kata multi teh. Sudah di Jakarta mah kiai, udang-udangna gedean 2 kali bakul teh jawan sejarah sebelah. Cenah di Bandung mah ieu teh tokoh Supi teh podol sewo. Teh nyahoan sejarah satu sisi urang nyarekanan Amerika, satu sisi urang hayu ngadukung modal ke Amerika. Teh nyahoan teu mah pasti. Madak Gus Dur mah perang kaki 5 supaya maju lagi kaki 5. Ingat cekuran kaki 5 kok dimajukan di ini negara Indonesia. Nggak usah pakai Indomaret yang Alfamart. Oh Gus Dur ngomong begitu. Tinyahun jerona ketika dibuka tak jauh. Maka kita kain yang arah lagi atau siap. Tapi lamun ngangkat negara teh kubaha carana. Pan main catur ge kos itu. Ih kuda detik ka dieu keur mere lewat mana ye. Oh kadi kuncung supaya liwat dek ngahajar mana ya. Kan sia osok eta main kos kitu. Papakeun di negara tuh. Supaya raja jeung pati salamet minimal bisa nyerang ka ditu, atau minimal bisa tertahan mau nyerang mah. Nah ieu teh di negara kos kitu moal bisa Indonesia lepas dari kungkungan Amerika. Lamun Amerika teh dihancurkeun mata bos ka Israel heula. Naon eta? Kuda-kuda supaya keluar dari Amerika kita sudah punya pegangan untuk ekonomi Timur Tengah melalui Israel. Mun kamari diayukeun negara urang kuari muantep lain sakadar mantap tapi muantep. Teka tuturkeun ku urang. Dikajen tah mah ngan ieu keur garita sejarah. Itu keur garita sejarah, tak kitu sejarahna. Memantap kunaon atau kita Irak diperangkan gitu bukan untuk negara Irak sendiri, negara yang lain supaya terangkat untuk menghancurkan Amerika. Tidak ada negara kedua kecuali Irak. Kedua Iran. Lari terus lain jangan menang tangan. Jalan ieu embung, jalan ieu embung. Naon sebabna? Supaya perang. Amerika can siapun. Dia hayu perang. Hayu rakyat teh geus hayu. Terus aing mah geus boga ieu bom anu diluncurkeun datang ke Amerika sia boga naon hayu. Terus dari kitu-kitu ku Iran teh lain jang Iran. Iran mah geus makmur, Iran mah geus gagah. Tetapi negara nu ngekor baik ekonomina maupun agamana supaya terangkat kumaha hancurkeun Amerika. Tak eta kos kitu tah. Lu eta ge udah ieu asal diajak demo gajakan siapa tadi. Dekat demo naon jauh apa digaji ke Amerika. Wah ieu mah nyaritakeun sejarah tah urang dah nyaritakeun Irak. Oh nyaho sejarah luar biasa. Nyaritakeun Iran tah nyaho nu mantak munudan bacakeun sejarah Kangjeng Nabi atuh supaya urang nyaho keagungan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh anti dunia ataupun naon eta panitia ada perebut berkah. Tengah sejarah Kangjeng Nabi nanu ditawaran Jabal Gubesi anti Gunung Uhud supaya jadi mak Kangjeng Nabi anti. Aku luar biasa agung diagungkan ku Gusti Allah lain diagungkan ku manusia. Ku Gusti Allah manusia ikut mengagungkan karena Allah mengagungkan Kangjeng Nabi. Tapi ternyata keagungan Kangjeng Nabi teh alim pudang ku berkah cau Ambon jeruk sesa muludan aduh eta teh kiai atuh komo lain kiai mah aya nu tos muludan silih batok. Sejarah aduh Gusti Allah tapi sejarah baca sejarah nu maca ieu pondok pesantren dipertahankeun geus kudu nyaho sejarah anu teu nyaho sejarah modernkeun teu nyaho sejarah anu nyaho kana sejarah pondok pesantren lain anti modern ukuran sistem silakan dimodernkeun
pakai kelas 1, 2, 3 sanawiyah dan aliyah eta mah sistem tapi kesalahpahanana kemudian dirombak sama nyaho sejarah pokos dekar robah undang-undang Pancasila waduh perang lantaran sejarah baheula menang saha tah mata bacakeun sejarah bangsa Indonesia teh ka umat kumaha ye mata baheula mah nginahin asal Agustus we nyaritakeun perjuangan Indonesia 5 Agustus atuh sia-sia lurah teu peduli, camat teu peduli, bupati teu peduli, jananya anak baik. Geus teu karasa ku masyarakat ieu teh 17 Agustus sanaon. Teu nyaho. Teu karasa carita sejarah teh tik-tik acan. Tah ieu geus lengah urang dikaburti. Tah, ieu kuari urang nyaritakeun sejarah bahwa nasihat yang Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad cek Allah ya anu kemarin canggih anu luar biasa dibacakeun bari di luhur gunung artina gunung tadi diangkat supaya sadar ulang ngalauk we satu ya tapi ternyata gunung dibalikeun deui ke tempatna nyana ngudar janji nah setelah ngudar janji kumaha Fabimana qablihim saqahum wa kufrihim bi ayatillah maka kusebab eta Yahudi baraheula teh bapak-bapak Yahudi nu kuari Muhammad mantap abah baheula bapak moyangna teh udar kana perjanjian sakumaha nu dijanjikeun kamari teh kita asup dong kok endahan ngesot ngahina kita ulah ngalalauk poe Sabtu endahan ngalalauk kita ngahormat ka Rasulna endangan ngaistihza di berbagai perjanjian punyana diudar alah nanaonan tawa perjanjian eta mah geus urang laksanakeun bae naon sakahayang urang tidak menepati janji babima naqbihim sebabnya nak kita menepati janji udar kana perjanjian dibuang la'annahum Allah ngalaknat wa zallallahu Allah menghinakeun disiksa ku Gusti Allah di mana siksana nu kamari teh fa akhazatkumus sa'iqatu bizul nih datang sono di langit gledek cing cileger iyalah fa akhazatkumus sa'iqatu eta teh henteu sembarangan Allah nurunkeun siksa lamun umat nah bisa buang kawarah jasa moal disunamikan ku Gusti Allah lamun can buang kawarah jasa moal digempakan ku Allah di Padang mun can buang kawarah moal dibanjirkeun Jakarta lamun can buang kawarah moal dilapidokeun ku Gusti Allah lamun can buang kawarah moal dioyang-oyang Banten lamun ku Allah can buang kawarah jasa manusia ieu ku buang kawarahna keuteuh deui kana nasihat kiai Al-Qur'anul Karim bahkan kiai lagi nasihat deui sakompet kabeh jeung pamarentah tahu kabeh jeung masyarakat tahu kabeh ieu mah kiaina pamarentahna masyarakat ya Allah lain dinasehat tsunami nagat terhati tuh lain goyangkeun maneh goyang itu inura saya takut gitu ieu baheula terus berjanji datang ke kuari asal tidak menepati janji awas jak Allah janji ya nah kredit haram kredit model kos kitu bah anu terakur di mana-mana cash jeung tempo terakur ta eta bahaya ya baheula barang kuari kiai nang hayu tunggu jak Allah tunggu iya nu kumalandang di bumi teh ieu motor kreditan mobil kreditan sistem kredit anu haram ya Allah emang bumi aing teu ngomong ke laporan ka aing walaupun tanpa dilaporkeun ku bumi ge aing mah geus nyaho ngan ieu mah berdasarkeun laporan bumi cak bumi Gusti abdi ditumpahkan ku kreditan malun bumi laporan panas nah ieu tunggu tanggal mainna mimiti di Cikupah heula terus ke pasar Kemis belah di Setik terus kesempatan Cilongok aman Masya Allah Mira fabimana qadihim misaqal ini wa kufrihim di ayatillah kalau pur Yahudi nu baraheula teh
Nukuari teruskan ku anak insuna kalupur ke ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala. Kejadian Kangjeng Nabi Musa ngasupkan lengan ke dia sah sebagai mukjizat jadi herang gentang percaya. Kemudian tongkat Kangjeng Nabi Musa dialungkan jadi orai mukjizat luar biasa percaya. Tongkat Kangjeng Nabi Musa ditakolkan karena batu gencar cair percaya. Tongkat Kangjeng Nabi Musa dikalautkan jadi 12 jalan tol percaya. Yang berbagai deui eta mukjizat nyana teu percaya ulah teu percaya karena seluruh mukjizat satu mukjizat teu percaya kufur karua kuari ge mukjizat Kangjeng Nabi luar biasa di antara mukjizat paling istimewa Al-Qur'anul Karim kudu penuh naon aya dina Al-Qur'an urang percaya ulah sakabeh Al-Qur'an teu percaya satu ayat teu percaya kufur tinggal laksanakan kuari mah karena ayat Al-Quran. Ngomong lagi sudah tidak relevan lagi Quran diterapkan di akhir zaman. Masya Allah. Mun deket ulah kudu bapak aing heula teh. Mun kaukur aing dicawok, mun teu kaukur lupa. Masya Allah sangeunahna bae ngaromong teh teh wa kufrin bi ayatillah. Eta di zaman Kangjeng Nabi Musa. Di zaman Kangjeng Nabi Zakaria jeung Yahya. Allah mere gambaran sejarah ke Kangjeng Nabi supaya teger hati Kangjeng Nabi. Kakarak sakitu ku umat Malik Muhammad. Ulah boya, baheula. Wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqq. Baheula nabi dibunuh dipeucit. Nabi Zakaria, Nabi Yahya dipeucit. Maneh kan sakumaha Muhammad. Bangka waratna umat Kangjeng Nabi Yahya baheula sampai ngabunuh Nabi Nabah. Oh haraja sabat. Wi Kangjeng Nabi Yahya. Nah, kuari wa qaulihim. Jeung ucapan anak incu Yahudi. Li Nabi ka Kangjeng Nabi kuari nyana ngomongna qulubuna wal. Nu baheula pos kitu nu kuari ngomong kieu ka Kangjeng Muhammad. Ulah loba omong lantaran teu bisa ngabuktikeun ngiriman surat Allah. Lah, kami mah geus teu hayang ngadenge kulubuna bos. Hate kami geus tertutup. Geus moal daek narima kana piwuruk jeung jangan anjeun Muhammad. Geus ulah loba ngabacot anjeun Muhammad. Kami geus teu narima kulubuna bos. Eta kan ngomong teh kira-kira. Mata kuadi teruskan. Bos. Ya itu Al-Qur'an kulubuna gulf. Hati kami tertutup, maka golok kita tertutup. Eta aku begini. Qulubuna gulf. Dina Al-Quran, hati kami tertutup. Teu bisa nampung piwuruh, teu bisa nerima ucapan anjeun Muhammad. Ulah loba Allah, ulah loba ngabacot maneh Muhammad. Kami geus tertutup sama sekali. Golok. Diterusin dari golok-golok tertutup lumayan nage atau tertutup ngendak Nasruddin jadi modar karena tertutup. Diungkap kembali kuari. Capek nyaritakeun Indonesia mendingan orang ngaji bae. Turun-turunna demo terus-terusan. Moal kebeli demo papanan ratusan ribu masyarakat. Lain lalagaan ieu mah. Aya naon gitu. Wallahu a'lam geus kieu bae. Geus kieu bae mantap. Ya, nasehat eta ge. Presiden tah di demo kuara lantak kapoharan eta kudu jadi itibar kakarak di demo kuno kolot ulah goyah urang kawin nu kolot ngademo kanu ngora eta teh ulah hajuletik hate presiden bagi puluhan ribu wae kakarak geus saur ya katawa eta memagahan kursi itu dina kiai magahan bener aing mah di demo. Masya Allah tuh bang kawan mantap Kangjeng Nabi reda hatena bahkan bal taba'allahu 'alaiha bi kufrihim balik Allah parantos ngecap parantos ditempel ke hati para Yahudi anak insu barahulan nu kuari jadi Yahudi ditempel ku Gusti Allah setelah ditempel eta kan mesti bisa digaguh-gugat surat lamun geus ditempel tepok geus bisa digaguh-gugat diajukeun ke meja hijau ge kuat lantaran geus setempel
stempel. Hate Yahudi ge stempel ku Gusti Allah. Mantap. La yu'minuna illa qalila. Lantaran geus stempel diceplok ku Gusti Allah atuh teu darek iman ka karasulan Kangjeng Nabi, ka mukjizat Kangjeng Nabi illa qalila, kecuali saeutik nu iman lolobana mah teu ariman bae. Terus para rindah baheula waktu digempur ku Kangjeng Nabi di Madinah, pindahlah ke Mesir, pindahlah ke Yordan, pindahlah ke Amerika, berkembang biak. Terus Yahudi keturunanna terus baik. Eta teh terus benci terhadap Kangjeng Nabi, benci terhadap terus perjuangan Kangjeng Nabi, benci terhadap ulama-ulama nu ayeuna terus baik. Urang benci ka Yahudi, Yahudi benci ka urang. Moal eureun-eureun pertikaian sampai akhir kiamat. Terus baik tinggal kumaha kakuatanana ulah memperhitungkeun menang jeung eleh. Tapi nu diperhitungkan datang ke mana? Anjing berjuang. Eleh jeung menang. Ayat tulisanana ti Gusti Allah. Tapi berjuangna datang ke mana? Sakitu bae. Teu disuprih eleh jeung menang nama. Lantaran eleh Bogor surga, menang jaya surga. Tapi lain eta perjuanganana nu dideuleuh. Urang memperjuangkeun agama di tahun 2010 geus datang ka mana? Melalui pondok pesantren geus datang ka mana? Melalui aktivitas kurang sebagai aktivis kita datang ke mana? Melalui naon-naon sementara misionaris Amerika teh ka urang anu luar biasa. Utusan-utusan anak telah terketahui ieu teh kuari setelah aya buku-buku jeung kitab-kitab di Amerika lolos ke Indonesia, terketahui banyaknya orang yang memperjuangkan Kristen di negeri tercinta orang, bumi pertiwi Indonesia. Sengaja jalan ngacak Islam aya di Indonesia dengan cara wahabikeun, syiakeun, palsu. Kemudian kabeladiana terus Kristen kurang supaya bentrok melalui partai, melalui organisasi, melalui perorangan, melalui usaha. Jika lemah. Nah iyalah pembuatan sarana-sarana agama ibadah Kristen terus muncul. Kurang datang ke mana berjuang? Disupri teh sakitu doang. Masya Allah. Qulubuna wa taba Allahu 'alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalil. Mana dia yang contoh Kangjeng Nabi? Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima. Muhammad eta tadi sejarah umat Kangjeng Nabi Musa, eta tadi sejarah umat Kangjeng Nabi Zakaria Yahya. Nah, kuari kitu tah di umat anjeun. Coba tingali deui sejarah umat Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Di zaman Kangjeng Nabi Isa, apakah eta umat-umatna teh raresepeun ka Kangjeng Nabi Isa sarua inkar kufur kana karasulan Kangjeng Nabi Isa alaihi wa bi kufrihim jeung kufurna umat-umat Kangjeng Nabi Isa. Nasrani tadi Yahudi kuari Nasrani anu harita teh Nasrani mah agama nu bener, Yahudi nu tinggalin. Baheula agama Yahudi nu bener setelah aya Kangjeng Nabi Isa. Nasrani agama teh penolong Kangjeng Nabi Isa alaihissalam berjumlah 40 salih 10 anu luar biasa. Nasrani Hawariyin anu kelompokna. Nah, Yahudi ketinggalan zaman, gantilah ku Nasrani. Di zaman Nasrani harita Yahudi nyelusuh ngahihiran supaya ulah percaya karena karasulan Kangjeng Nabi Isa alaihi. Di zaman urang kuari Nasrani geus tinggalan ieu kuari agamana agama sejati hanif, agama Islam. Jadi itu di zaman Kangjeng Nabi Musa Yahudi, zaman Kangjeng Nabi Isa Nasrani, zaman Kangjeng Nabi urang kuari kitab Al-Qur'anul Karim agamana agama hanif. Innama bu'itsu bil hanifiyati sahma. Kula diutus ka Kangjeng Nabi ka alam dunia ieu mawa agama nu hanif, anu murah, anu selalu akur, gampang, hampang di bawahna hanif. Bu'itsu bil hanifiyati sahma.
Kula diutus ke alam dunia bawa agama anu selalu akur, nu bodoh sakieu ukuranana, nu rada pinter sakieu ukuranana, nu pinter sekali sakieu ukuranana supaya kabawa ku kabehan. Hanif di mana bae ayana, wudu aya cai ku cai eueuh cai atuh ku lebu mah atuh geus bae dekana tembok mangga deuk henteu ku gempo masalah. Babari jasa bil hanifiyati sama urang salat mun bisa nangtung teu bisa nangtung dieu teu bisa bare dieu ngedeng teu bisa bari ngedeng makicap teu bisa bari kicap kubur hanif bil hanifiyati sama babari jasa bisa urang kawin opat teu bisa mah tilu teu bisa tilu ini dua teu bisa dua ini hiji ge kandas terus teu kudu kawin hanif daripada riweuh boga pemajikan, ibadah tenang dan lain sebagainya. Guys, ayo mau boga pemajikan, masalah. Masalah. Dirina masalah, nu dihandap bermasalah. Aduh, Masya Allah. Tuh, wa bi kufrihim kubur ka Kanjeng Nabi. Mana deh? Sekira-kira ya tuduhanana. Wa qaulihim ala Maryam butanan azima, ucapan-ucapan kaum Yahudi saat eta teh nganggap Kanjeng Nabi Siti Maryam teh adalah pezina. Coba Siti Maryam teh anu ku Allah diagungkeun, ku Allah diluhurkeun, sehingga paling suci manusia adalah Siti Maryam. Tapi begitu boga anak aran Kanjeng Nabi Isa menang langsung ti Allah melalui malaikat Jibril. Kumaha teh kaumna butanan azim, bohong Maryam kudu teu zina. Dituding ku kaumna, usir Maryam, zina Maryam teh. Padahal di kitab Taurat geus dijelaskeun bakal aya hiji manusia ngaranna Maryam. Engke manehanana bakal boga anak tanpa bapa. Sebagaimana baheula Adam teu boga indung jeung teu boga bapa. Engke bakal aya hiji manusia wanita. Nah iya tuh boga salaki boga anak, geus anak nangarana Isa, nyana boga emak teu boga bapak. Geus dijelaskeun tapi tetep bae. Maryam butanan azima. Wah, pezina kelas kakap sama. Kita pakai azima pan pohara. Tak ieu tuduhan-tuduhan kitu bana teh nyeurina meureun ka Siti Maryam da teu melakukeun. Cak Kanjeng Nabi Isa alaihi salam teh ma aing teh dianggap zina padahal mah manusia anu suci. Betapa sakitna beureun Kanjeng Nabi Isa. Kemudian Kanjeng Nabi Isa geus teh dianggap rasul lantaran anak zina, mana teh nyerina beureun Kanjeng Nabi Isa. Tapi terus bae Kanjeng Nabi Isa dakwah tak Muhammad kakarak permintaan sakitu ulah kindir teruskeun dakwah baheula deui sejarah. Umat Kanjeng Nabi Musa, umat Kanjeng Nabi Musa, umat Kanjeng Nabi Yahya, umat Kanjeng Zakaria, umat Kanjeng Nabi Isa. Pas itu maneh kakarak sakitu cancak umat. Tenang Kanjeng Nabi. Kalem, muka kurang ya, muka sejarah Indonesia. Urang mah sakitan sakumaha. Kakarak hese dahar ge tapi tetep beda hal. Bahkan daharna teh utuh sangu. Coba nengok ke belakang, gur-gur dah. Beas lagi geus bau campur ku jago hiji ke di dahar lagi itu jeung lalau aca urang masa makmur luar biasa ceng ibadah ka Allah anu cenah dahar teh jeung naon ya sangu abah mah baheula jeung gur-gur ngan jeung daging ya cak anak siapa teh jeung naon jeung sangu aya mah gur-gur ngan jeung laki itu waktu mereka sejarah mah ini cerita buka sejarah Indonesia coba banget ya urang ge kabehan ieu ai maca buku macan pugu maca buku Indonesia ja ulang sakola henteu pan maca buku henteu tapi urang ngadenge ti kolot urang baheula urang sok ieu bae mah urang baheula dongeng nagara ini urang dongeng baheula murti dongeng baheula ngeli dongeng baheula dongeng teh urang teh pan langsung ti abah urang ngadenge dongeng si bapak kolot urang budak kos kitu nyaritakeun Belanda asup ka imah nyaritakeun Jepang dan lain sebagainya atuh otentikan urang dibandingkeun jeung dina buku mangan ai di buku mah ai urang mah teu terangkum sa Indonesia ngan urang mah boga sejarah teh sa urang lor sa desa dirina doang tapi teu sulit sakitu ge bisa melihat secara nasional ngan saukur dirina kos kitu tah baheula coba makolot urang lamun carita Belanda di ditu di Tangerang ka di tah
Di mana? Di Gelam aya kita maung didinya. Jelema kita ngareli ka dieu ka Cilongok. Atuh kunaon jalan cadas Belanda datang di titang ngeli terus ka santri tanu mantak di kampung santri mah teu kadatangan Belanda tempat ngeli datang ka kuari asal lu di dieu ditarekan kuno kolot lumpat ka santri. Ya eta baheula sejarah tah. Datang di santri mah asal aya nu luga gitu. Ka mana ya? Dari ka mana? Ya tuh di dieu bae cek cenah. Kawin kan kawin, boga di seperti itu. Boga duit dengan 200 kawin. Santri, bab baheulana teu kadatangan Belanda. Penyumputan lagi. Tanyakan ke orang santri. Nyaho sejarahnya mendak kurang mana datang kadinya ka santri, aduh kawin di dinya. Nyumput eta ngaranna. Tinu kolot. Baheula nyumput di Belanda, kuari nyumput di anak incu. Oh masalah. Ya apa sejarah kamuka kagak dia. Tuh iya maka dia asup Belanda. Dan aya kita mau dirinya. Masya Allah. Di dia aya Abah Haji. Urang Cilongok kabeh. Lumpat ka di Abah Haji. Aya naon? Belanda datang. Cak Abah Haji, asup ka kolong meja. Aduh, asup ka kolong meja. Kabeh. Jelema puluhan bahkan ratus asup ka kolong meja sakumaha mejana sih. Tapi asup ka kolong meja kan model eta. Ajinya nana dius nya di harapan meja. Belanda datang kadinya. Tidak ada orang di sini, Mana orang tadi masuk ke sini, tapi tidak ada. Padahal nyana ngajedog dirinya teka deuleu eta ku Belanda. Balik ke Belanda. Tidak ada orang. Cabut. Berangkat Belanda. Di kolong meja teknis di keluar baju. Kalau atuh. Kadangnya gus jarang lu karah ke. Orang muru teh 5 pilu. Pas asup ka kolong meja. Nah, itu sejarah karena betapa hebat berarti Abah Haji eta ilmuna. Atur kurang kumaha teh hebat aja nama digedor di dia ku pamalingan. Pamalinganna orang ketos. Anak buah orang ketos. Nah, orang ketos aya pamalingan pohara di ketos ya. Datang aku hari pamalingan di ketos aya bae. Lain omong kosong orang. Sejarah ya sejarah. Sejarah di ketos teh aya pamalingan datang ka kuari kahos luar biasa. Di beunangkeunana. Datang ka kuari. Sebab baheulana imah Abah Haji di dieu. Gasir. Arah supan baheula mah gasir disebutna digali. Budak digali atuh imana pondasian pan. Sepira kayu, kuari mah enggak gasir kumaha na, ngabadug batu kalinya na. Abah Haji derekeun si budak ngagasir gimana ngawanian ceknya teh. Jaun aing kosok perang bener ceknya teh. Geus bae ku jana dibacaan Bismillahirrahmanirrahim. Abu Sorihim bisawah. Terus dibacakeun mesti ditiru ku apa. Ditiukeun harees kabeh. Gasir tilu hees kabeh. Da teh antep kan. Isuk-isuk goreng sangu ka Mah Haji ka. Goreng sangu tiluan. Aya 1 tiluaneun. Goreng sangu Mah Haji teh jam 1 ha kamu urang. Ye jaho. Udang kan bapaknya, udang. Udang. Guys, lo ngomong dah, goreng sangu dah. Kurang kaberangan, udah ngomong kaberangan. Ngomong lah. Waktu gak harus goreng sangu gitu, cilak-cilak bareng banget ya nah. Dipaksa kita gak harus goreng sangu, beres minum, jangan rokok. Jangan rokok itu aja. Orang mana sih ya? Aduh, ketos. Tuh. Batak pulang kadenge ayat di kotos aya pamalingan kaos. Saya mah nyawa sejarah nanti baheula. Oh, tanajan lain orang ketos, cicing di ketos. Eta ge sarua bae. Oh, aya mana nu laporan orang ketos ka aing ge. Tah eta pas kitu. Sejarah eta jago jasa ilmu. Aya deui. Pan Abah Haji boga tangkal walu gede, kukuk walu subur di wetan teh. Aya pamalingan geuning. Wah, ilmu Abah Haji paling maju. Kieu bae. Ti jam 12 datang ka jam 9 kieu. Ditaranya ge kudu ka kebon euy keur naon? Kieu bae. Dan laporan mah Abah Haji itu jelema kieu bae. Di mana? Itu di kebon kukuk walu yang kieu bae. Nu bener sia, ge bener teangeun ka ditu. Heuy, keur naon sia? Udangnya eta pas kitu teh pohara jasa ilmu di baraheula masyaallah ibadah
Pokos dalang baheula emang teu ibadah nam gagah jasa dalang baheula mah emang nu kuari gitu dalang teh pake hiburan baheula mah dakwah dalang teh lantaran ilmu dalang teh ti waliullah Raden Patak baheula nyiptakeun ku kitu Sunan Kalijaga kemudian kadieuna terus dadal mimiti nama wayang beber kemudian wayang kulit kemudian wayang golek tak eta ngawayang golek teh kudu tapak heula numantet baheula aya jelema nu maling dalang bapakna di penta dek gitu kan dek manggung hayang Arjuna ulah cek bapana tapi terus bae nyana maling begitu dikaluarkeun Arjuna tak turun deui kieu bae Arjuna cek masyarakat eta angel amat Arjuna bisa turun deui kieu bae Arjuna atuh datangkan subuh kieu bae bebeja kaki atuh kudaon di bawa eta Arjuna datang bapak kolaga dicabut koplak eta Arjuna si hade asal teu salin-salin eta Arjuna ya urang nyaritakeun sejarah jeung kadalang-dalang Masya Allah mana deui وقد وقولهم قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله jeung ucapan-ucapan Yahudi baheula ucap manehna bari sombong ieu qatalna kami kabehan anu ngabunuh al-Masih ane Isa kanjeng Nabi Isa bin Maryam anu nyaritakeun Rasul Allah bang dibunuh ku urang kayak sejarah Nabi harus ceritakan pembunuhan Kangjeng Nabi Isa ieu mangan sakadar sekilas sejarah supaya Kangjeng Nabi teh bunga emang kumaha Kangjeng Nabi Isa teh dakwah terus bae teu boga taneus sajengkal acan Kangjeng Nabi Isa alaihi salam Ruhul Kudus teh teu boga dakwah sakecap nyata akmahal abrasa wal akmaha oh nya na bisa kitu nyageurkeun nu buta usap langsung bentak anu lepra usap langsung cager anu jadi badan dan lain sebagainya ilmu kedokteran anu mahir Kangjeng Nabi Isa alaihi salam datang ke jelema baru di jero kubur diudahkeun supaya KTG maca syahadatna baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa rasulullah asud deui tetep umat masih teu percaya bahwa Kangjeng Nabi Isa rasul tah Muhammad ulah kaget kakarek sakitu mah tuh umat Kangjeng Nabi Isa bayangkeun susah teu boga naon alabatan anjeun tetep bae dibohongkeun ku umatna ya kesimpulan engke dihareup bakal carita Kangjeng Nabi Isa mah ieu mah sekilas bae Kangjeng Nabi Isa keputusan dia udah bodoh di mana Isa ayana tuh di tempat ibadah dia itu ya berangkat ke 10-an 10 berarti 10 jeung Kangjeng Nabi Isa sabaraha 11 tewak begitu ditewak dibunuh Kangjeng Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah ka luhur langit ka tempat ridho Allah terbunuhlah di dinya jelema anu disarupakeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Isa beungeut takur jeung Kangjeng Nabi Isa gedeuleunna awak nama lain dianggap eta teh Isa dianggapna Isa tapi nya ada bingung ieu sebenarnya Isa lain sih emang kunaon gitu ai beungeut Isa ai awak lain ya asana lain Isa lain Isa kajeun kumaha ya tapi pan kieu anu di jero eta sabaraha 10 berarti jeung Isa sabaraha 11 pan atuh 9 ka 9 itu mah 10 Isa terbunuh berarti 10 ieu mah 9 Isa na ka mana jeung dibunuh Isa bingung nya teh eta cekakal balik gitu cekakal mah untit Isa diuntit ku salah saurang ngaranna Yahuda tah saeusta diuntit tah waktu anu pas boloh begitu diasup ku jelema dibunuh seseorang Kangjeng Nabi Isa diangkat ku Gusti Allah nu aya eta eut sasaha deui kecuali Isa di jero eta teh dibunuh setelah dibunuh ditanyakeun aya nu nguntit Isa na mana lamun Isa terbunuh nu nguntit Isa na mana ieu ye atuh berarti Isa na ka mana lamun Isa nu nguntit mana wana Isa lain cek sakawal lain cek jarumah ieu Isa cek sakawal lain saya Persida datang ke ayah opat urusan pembunuhan Isa
penyalibat Isa aya 4 versi. Diharap engke bakal diceritakeun panjangna. Ieu mah sakadar sejarah doang heula. Mata ke ngajina ulah peureun. Jeung ulah pre-pre lamun hayang nyaho mah. Ieu mah ngabesan pre. Nyaho. Eleh ku ngabesan masalah sih. Tuh, iya sejarah tak. Dengan sakit pacekcok. Wa ma qatalu wa ma salabu walakin subbiha lahum. Wa ma qatalu Yahudi tengah bunuh ka Kanjeng Nabi Isa. Wa ma salabu tengah Yahudi ka Kanjeng Nabi Isa anu asli. Walakin subbiha lahum, tetapi na Allah nyarupakeun hiji manusia cek sakola ngaran Yahuda disarupakeun model Kanjeng Nabi Isa. Ai Kanjeng Nabi Isa nama teu dibunuh tuh di Al-Qur'an pas itu. Bohong, Isa terbunuh teh. Qur'an tak walakin subbiha lahum. Besi aya nu dakwah ngadakwakeun Isa dibunuh, Isa disalib sebagai penebus dosa. Bohong. Iya Al-Quran. Walakin subbiha lahum disarupakeun ka dieu. Wa huwa shalibun bisa eta teh babaturan anu nyarupakeun babaturan Yahudi nu disarupakeun ka Kanjeng Nabi Isa ay alqallahu alaihi sibahu liman takfazalu maka nyarangka eta jelema nu dibunuh Yahu disangka Kanjeng Nabi Isa alaihi salam mantak pacekok tetawareh Isa tetawareh lain tetawareh Isa tetawareh lain kok lamun Isa atuh berarti ieu kudu aya nu 10-an tapi ternyata aya 9 atuh lamun lain Isa mah beungeutna deuleu nya ge beungeutna tapi panawakna mah lain cekok jalan di dieu pacekok ieu lamun Isa nu dibunuh Yahuda ka mana ayo coba lamun teh mah Yahuda nu dibunuh Isa na mana? Oh, pacek cok 4 versi, Isa kadar 2 panjang ke lamun diceritakeun. La ilaha alladzina ikhtalafu fihi lafi syakkin min. Sanyana jelema nu pacek cok dina masalah terbunuh da Kanjeng Nabi Isa. Lamun dipacek-cokeun sing hade eta teh lafi syakkin min. Eta teh aya dina karagu-raguan dina masalah terbunuhna Kanjeng Nabi Isa salam dipacek-cokeun baheula teh dina masalah terbunuhna yaitu qala badum cek sawareh Yahudi barang deul al-maksum terbunuh teh al-wajana waju Isa ai beungeut Isa wa jasadu ari jasad nama ieu sabi jasad lain jasad Kanjeng Nabi Isa lumantak pacek-cok di dieu mah sakuriji 4 versi lumantak dibukukan lengkap oleh seseorang yang masuk Islam yang pernah debat di Amerika dengan seluruh Kristen, pemimpin Kristen nu aya di Amerika, di Jerman. Ialah itu seorang manusia nu unik anu kamari ieu ditangkep. Nya nangis keluar bukuna. Wah, ke mancanegara. Tinggal ku urang dibeli, dibaca ngan bahasa Inggris. Ternyata kudu bisa bahasa Inggris, orang bahasa Inggris buku dan itu bisa diterjemahkan ke bahasa Indonesia, kemudian bahasa Inggris, baca didinya ya 4 versi pembunuhan Isa dan dijelaskan hati-hati dengan orang-orang yang selalu membawa-bawa buku ke kampung-kampung pembohong kelas paham dijelaskan di buku. Buku nang mola ka dibejakeun sebab hese bahasana Inggris. Dah gitu caritaan loba, caritaan kos kitu mah. Mahasiswa anu ngahaja menelusuri tentang Injil ternyata masuk Islam di Amerika sorangan. Kitu kene di Inggris, hayang nyaho masuk Islam. Hayang nyaho Injil Barnabas seorang manusia anu deket jeung Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Nyanalah anu ngejarahkeun Kanjeng Nabi Isa keaslian dakwah Kanjeng Nabi Isa jeung karasulan Kanjeng Nabi Isa. Nah ieulah dihijikeun di satu kitab buatan Barnabas disebut Injil Barnabas. Nah kadieuna ya Yohanes kadieuna ya perjanjian baru perjanjian lama dan lain sebagainya.
Engke dihareup bakal dicaritakeun ieu mah keur nyaritakeun ala kadar sejarah heula. Teu lantak mun dicaritakeun engke ka ditu penasaran. Engke lamun kodi langsung dicaritakeun, engke lamun aya anu hajatan kabesan. Masya Allah. Tuh. Memantakmalahum bihimilatibamon. Saya tetap ka Yahudi dina mengenai terbunuhna Kangjeng Nabi Isa temil ilmin nyaho. Nyana tete nyahon sabenerna ieu teh Isa atawa Yahuda atawa nu sejen-sejena deui. Nyana teh nyahon malahum bihi min ilmi illa tibaan wah hanya sangka-sangka doang Isa itu sangka hungkul maneh padahal mah teu nyaho. Wa ma qataluhu yakina nyana ge nu ngabunuhna ge teu yakin bahwa ieu teh Kangjeng Nabi Isa alaihi masyaallah kurang kumaha jelasna. Kurang kumaha jelasna wa ma qataluhu yakina nyana ge barang geuleuh Kangjeng Nabi Isa terbunuh dengan cara satu dibunuh langsung di jero tempat peribadatan cek sakal mah diangkat Kangjeng Nabi Isa ka hiji palang disebut salib didinyalah dibunuh tapi Kangjeng Nabi Isa na begitu geus terbunuh bet lain deui beungeutna beungeut Kangjeng Nabi Isa aya awakna mah lain nu mantak aya ngarengkolan ka dieu saeutik ka eta ngarengkol teh ngarengkol eta teh tertanda lain Kangjeng Nabi Isa andai kata nabi nu dibunuh moal ngarengkol saeutik ketikatan tuh Nabi misalnya dibunuh moal ngarengkol Kangjeng Nabi mah aya Allah sagede Kangjeng Nabi Isa sagede Kangjeng Nabi Ibrahim pasrahna tauhid anu luar biasa kok nya kieu aja ngarengkol sukuna lain kata aya itu asal tenang ulah ngabesan pokokna mah Marrafa'allahu ilaihi balik ku Gusti Allah Kangjeng Nabi Isa mah diangkat ke tempat tu dipikari do ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala nu zahirna mah aya di langit kaopat kuari Kangjeng Nabi Isa nu engke bakal diturunkeun deui Kangjeng Nabi Isa ku Gusti Allah iraha ibadah dajjal geus keluar kemudian engke perang jeung Imam Mahdi nah ieulah anu membantu Imam Mahdi adalah Ashabul Kahfi setelah eta engke bakal turun Kangjeng Nabi Isa alaihi salam make syariat Kangjeng Nabi urang biasa engke kawin sama kamari ieu mah di zaman Kangjeng Nabi Isa. Kangjeng Nabi Isa na teh henteu kawin, nu mantak pastur-pastur tilok kararawin ai kawin henteu ai zinah mah terus. Manusia tuh mah iya tuh teu dahar bae lapar atuh komun eta. Duit aya di nyana, gagah aya di nyana, mulia aya di nyana. Kok teu hayang ka awewe teuy podol sero. Budak SDG kuari geus kucap kiceup atuh komo nyana. Tah iya ngopo di urang mah aya nu boga 4 pamajikan aya nu boga 3 aya nu boga 2 ai pastur gagah dinyana duit dinyana mulia dinyana teu kabitaeun ku awewe bohong ke dihareup dina Al-Qur'an dicaritakeun kebohongan eta bohong teh biasa bae untit coba ge seorang pastur di dinya nyana kesucian nyana terlihat ditukangin nyana anak jadahna ya saudara. Masya Allah, nila barrafa'allahu ilaihi Allah ngangkat Kangjeng Nabi Isa alaihi salam mungkin bakal diturunkeun deui nyana ngembangkeun agama agama dibawa ku Kangjeng Nabi Isa maka syariat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa mancanegara istimewa sadunya nama jelema ibadah Kangjeng Nabi Isa na kawin biasa nan zamanna teu lila kasuburan di dinya bakal nangke samangka hiji dibelah didahar ku sababaraha keluarga geus teu seet sabelah beres didahar dikerokan bisa pakai tiu imah mudah jasa berarti teu samangka oke di zaman Kangjeng Nabi Isa anu bangsa umur sakosieun 70 moal sama kajian urang memalga zamanan ieu sejarah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi urang kesuburna luar biasa oh jelema teh dijauhkeun assalamualaikum waalaikumsalam kaifa khair anak habib pokoknya indah bae engke mah tah luar biasa kuari mapan urang assalamualaikum izin
Coba ge di jalan, mbak si emas ngaler gitu. Assalamualaikum. Wah, edan tuh budak. Jadi bisa orang gua mah, bisa ge ka imam bae assalamualaikum di jalan. Engke mah di jalan hangat, pelukan. Kubaha di Arab bae, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khair. Makmur engke mangan teu lila masana. Lantaran Kangjeng Nabi sapuput biasa aya kuburan engke, bari bahkan saya di luhur. Nangke mulai saya ulama Pak, lantaran beak di zaman Dajjal, beak perang, jadi sang di gitu di bawah pimpinan Kangjeng Nabi Isa. Tapi kan saya nu ngadidik pondok pesantren, yayasan, lembaga, akhirnya bodoh balik deui nyembah patung. Sakedeung tidinya. Wah, patung deui, batu deui dan lain sebagainya. Waktu acur didinya teh. Wah, bahkan kehancuranana melebihi segala-galana. Kumaha? Lantaran dia mah usaha bae barang cokot aya hayang mah siapa gagah, siapa menang. Saha nu gagah didinya nu menang. Hayang awewe geus teu bamrih usaha. Ya, dangkakeun, cap. Persis kotok jago di jalan lagi gitu. Atau kita balaya anak jadah amal ini kumaha teu bisa menghelak sama sajad sadunya kos kitu tamang. Tuh agama tong hancur-hancuran judi, mabok, zina dan lain sebagainya bakal hancur agama. Jadinya mulai aya angin sepoi-sepoi ngeunaheun seutis bagi jelema nu aya imanan kena angin eta langsung maot la ilaha illallah. Asal aya imanan maut la ilaha illallah. Beki beak bae. Masjid geus pokona dipake zina, pake judi. Enggak salah bae kena angin eta beak kabeh nu aya imanan tinggal. Wah, lu karari itu hungkul. Wah, geus teh nyaho kaler kidul. Ambualaya geus nu ngadidik. Dataran geus beak nu baregus ku angin tadi. Nah, turun dabbatul ardi. Ieu tadi dia ditulisan di tarang kafir, mukmin. Geus bisa dihelak deui asal geus kena di dia kafir, geus ngajang maca syahadat kafir bohong. Geus bisa ngaelak, ngeri luar biasa. Tak adeuleun tamang ke, ieu mah kafir, ieu mah mukmin, ieu mah kafir, ieu mah mukmin. Geus hate ku dangkal-dangkalna. Mulai kuari kedua kali netet nu aya mukminan dimawatkeun deui ku Gusti Allah. Mukmin ge salat padahal mah sama. Nu salat mah tadi kan geus beak mah pertama. Nah ieu mah nu mukmin doang, salat mah henteu. Kan aya imanan kene maot, tinggal kafir sel panon poe dikulon. Kakarak lain tahun 2012 lain. Tenang tah dibahas tak kuari sejarah nu bakal tapi tah bahas. Bohong, paling gempa-gempa melulu teknik ya mungkin baik. Tapi ai kudu kiamat kubro tahun 2012 moal bisa. Nah sebabna Kangjeng Nabi percaya ka Kangjeng Nabi urang lantaran Quran ge masih aya kene. Engke pan Quran dicabut ku Gusti Allah. Miti Baitullah lah. Baitullah teh di permukaan. Mantak masalahna geus dirangkum kuari. Baitullah tolak tetap di dieu. Kuari mah kakarak digusar digeser kuari mah sautak saya tisu dihilang-hilangkeun kuari teh. Tuan number sejarah tadi leungit-leungitkeun engke Baitullah dengan penyerangan seseorang penyerangan satu negara nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi jelema menyerang Baitullah irungna mancung matana kebiru-biruan kemudian bitisna pacer ieulah anu bakal nyerang dijelaskeun adapun nagarana ku Kangjeng Nabi teu dijelaskeun ciri manusiana geus dijelaskeun. Setelah eta Quran diangkat Quran teh urang boga Quran begitu dibaca dibuka lapadan kuari mah lapadan aya urang embung maca sarua teh ge kewa aya baca Quran nu lantak memeh eta teh jelema nu hafizul Quran teh diberena ku Allah dihafizul Quran teh di berbagai kelas kiai, kelas ustad, kelas masyarakat teh hayang heula. Bari geus mulai ngembut hafizul Quran teh loba dan luar biasa. Eta teh naon? Lantaran engke Quran geus dieuweulkeun. Bae dibuka we lafaz Al-Qur'an teh. Tah ciri kiamat bejakeun ka urang Amerika. Ciri kiamat kubro teh pos kitu heula. Ulah datang-datang tahun 2012 bae. Paling ge gempa di negara nyana meureun bebeakan. Gitu kata Kangjeng Nabi geus kakarak dijieun ti ditu panon poe ti kulon jelema kabeh iman geus tutup lawang lain sikotaka
Masya Allah, nayalam barrafa'allahu ilaih wa kana Allahu azizan hakimah. Jeung aya Allah teh naon azizan eta nu maha gagah fi mulkihi dina karajaanna saha nu rek elekeun Allah teh kumaha atuh kumaha Allah bae nyiptakeun Kangjeng Nabi Adam tina jenis lempung dari berbagai warna lempung. Bapa emak maha gagah Allah dina karajaanna. Nyiptakeun Kangjeng Nabi Isa aya emak bapa maha gagah Allah dan lain sebagainya manusia-manusia anu diciptakeun ku Allah. Tiga bentuk nusa kilobana berbeda-beda tepahili urang ge ka anak urang. Lantaran lamun urang boga anak 12 akur kabeh beungeut tah atuh urang pahili mana kakak mana adik. Daripada pahili jadi keributan ku Allah dibeda-bedakeun. Nu ieu kasep ngancung, nu ieu kasep pengek, nu ieu kasep rancung, nu ieu kasep nah buukna ikel, nu ieu mah kasep buukna josong sakumaha kucai. Nu ieu hayu beda bola aya we nu akur. Iyalah maha gagah Allah dengan segala-galana dina karajaanna. Ngumata seperti etalah Kangjeng Nabi Isa diciptakeun, diangkat ke Gusti Allah. Kemudian secara lahiriah terbunuh disalib. Maha gagah Allah dicalabatkeun Kangjeng Nabi Isa alaihi diangkat ke langit ke tempat karibuan Gusti. Hakiman maha bijaksana Allah tina seluruh dada melanana. Ulah disangka henteu bijaksana urang dijieun seperti kieu kebijaksanaan Allah. Mamang dijieun seperti mamang hideung kebijaksanaan Allah. Belah dia dijieunnya pendeknya hideung kebijaksanaan Allah. Nu itu mah nya jangkung nyakuru kebijaksanaan Allah. Mun ku urang ditafakuran pasti bakal kaharti lantaran urang cilok tafakur teu kaharti. Mun ditafakuran loba nu sugih karena nyamuk. Jelema nyeun pabrik nyamuk luar biasa. Waduh, adag-adagan kakayaanana ku sebab nyamuk. Nang saha eta? Nang Gusti Allah. Aya jelema bisa ngurut doang, bisa ka Mekah, bisa nyeun anu, tapi ra ngurut. Maha kakawasaan Allah luar biasa jeung maha bijaksana. Tuh, mata ke aya jelema hidung gendut sing hade. Begitu teu kebal teh aya jelema neangan. Ulah hayang boga minan tuh nu gendut nu hidung. Kebijaksanaan Allah. Ternyata aya anu bileukeun tah ulah leutik hate ulah aya aki-aki geus umur 70 tahun aing lain teh hayang cenah kawin ngan aing laku ka saha deui katnya teh. Gas aing mah hayang tinggal hayang bae ngarasula cenah kaul ulah ngarasula. Eta geus kebijaksanaan Allah. Tarojol teh aya. Waalaikumsalam. Di mana ya ini ulah jadi itu bukan pemajikan salah henteu. Kumaha mun dikawin adun teh anak nini jeung aki-aki kawin kebijaksanaan Allah. Kebijaksanaan Allah eta kos kitu teh tah mantap ulah ngarasa leutik hate. Jore kebijaksanaan Allah, kasep kebijaksanaan Allah, gagah kebijaksanaan Allah, segala rupa dada melana kebijaksanaan Allah. Maka orang balikeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala urang la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa innal ahlil kitabi illa wallahu a'lam.